Kan itu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aing nyaho ya Sia tuh bau ka aing. Nyaho. Astagfirullah. Dia lagi kan datang langsung bacot bae teh sungut sia ih. Di mana sih, di mana? Tah tipus ih neangan budak oh bae nu ronda. Ayo nu ronda eueuh. Eueuh. Waduh, kemana tuh nu dewan ronda dah? Kemana buat? Ayo terus nu kemana ya yuk? Atuh ulin bae di dieu. Oh, geus diuk we urang nyanyi-nyanyi yo. Heeh. Dak nyanyi-nyanyi atuh Nyanyi naon tuh, nyanyi naon? Keramat. Oke, Romi Rama. Siap. Jun. Intro intro. Di awal ti A minor. Oke, siap. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu karena Ibu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayang. Woi, teu ngeunah atuh. Ngomong gitar eueuh kopi mah. Atuh coba yuk, kopi itu coba kondisikan coba yuk. Atuh nu boga duitna. Meuli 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 meuli. Mulai duit mah kita aja aing meuli kopi. Kumaha sih yuk? Bereun bereun gampang isukan jeung gantian 10 Yo, juta. meuli meuli kopi tah. Kopi jeung rokona tah, kudu mahi tah. Rokok sepungku ya. Krakatau kudu menang tah aing mah. Kudu menang tah. Perut gua aing. Nah, geus lah. Sal aya cai be jadi Geus lah, korban aing yo. lempeng nya. Oh, geus kitu lah. Oh, Ulah kebal-kebal sia. Hei, ah, ya. Euyem eh. Eh, geus gitu sia gitu gitu gitu. Dasar. Heula aing mah. Ya, sudah ke budak deui mah. Perenangan warung capek. Mas coba tuh sukutang lah. Eta sia kopina tadi ku yang kita meuli kopi gengs bere duitna. Atuh di warung lagi tutup. Ih, meuli ka mana deui aing mah geus muter-muter sia. Meuli atuh kan Mang Tony buka kene meureun ih. Eta sia di titana ku males ku yang diupahan sejuta ge ih. Atuh ka Mang Tony mah jauh teuing. Ih, suka aing bisa jadikan suluh meureun. Mang Tony diberi motor meureun Allahu Akbar. Kata suku ku aing. Motor lagi bensinan. Ih, Atuh ka Mang Tony mah jauh teuing. Suka aing jadikan suluh meureun. Mang Tony diberi motor meureun ih. Motor lagi bensinan. Eh, aya jeung be full tank kaki disian ku beurang aing pa ojek ih. Ih, orang aing nyeuleut dikocok-kocok we ngeueuhan. Geus coba meuli bae nang warung deukeut cetik orangnya segaring aing ngopi kita aing minum yo. Atuh geus tah ayeuna mah sapentingan preh heula ulah ngopi. Aduh aing mah tuh. Eta sia sungut jeruk bau kor-koran ih. Amit aing ih. Terus dang bancet nya. Nyaho aing. Awane ngaburai. Ih, Beungeut sia. Alah. Geus mending aing dieu bae. Telepon Kang Margon ayeuna geura kita mau kopi ka dieu. Nanti ya kang telepon heula ih. Aduh. Bala dong ini nelpon. Halo, Naon? di mana ya bos? Eh, Di imah. di imah. Kade teh ieu mau kopi ge eh. Ieu nongkrong kopi-kopi acan ieu. Oh, kedai kedinya mau kopi slow. Oh, geus geura kade. Oh, kedai ke main game ya sekedeng deui. Oke, siap siap siap. Ditunggu ya. Oh, oh. Oke. Oke, siap siap siap. Geus lah. Geus dah lah. Baik. Udah nyeuna mau kopi ka dieu. Eh, kenalan di sorangan. Biasa ya nge-game. Dari tadi mabar jeung aing. Ih, eleh aing lah. Eh, ke budak ayo. Itu, ayo urang kopi bareng ayo. Ke budak, budak tadi telepon aing soalnya. Yuk. Ayo. Dah. Di sorangan kos jelema. Di Apa eta jelema mana? Mana kopi? Waalaikumsalam. Aduh. Pasti coba. Resik lek. Jagar, jagar, jagar. Kumaha kopi mana tadi? Ih, kopi di main stok keur beak. Kumaha sih? Lu meuli batu ke warung. Pugu tutup ti tadi geuning warung ge. Karek jam 10 geus tutup masa. Teu nyaho ieu kamarana. Gedor-gedor be atuh ka oleh atuh. Coba tuh. Kan dibacok sok oleh. Beli kopi gedor-gedor be geus warung saha be geus. Aya batur besing keur ieu naon. Atuh kumaha nongkrong kos kopi. Tadi aya kopi di saglas-saglas nah. Coba tuh we geseran ge kana umah ieu. Ih, anjing pedih lah. Sia atuh. Nu bener beduk di dinya. Di dieu pan aya ye. Pan 5 menit jam beureum geus loba utang, sia teh sama geus loba utang ka aing. Iraha utang aing dibayar. Aing utang mah. Ih, santai-santai. Allah. Aku bayar di surga. Aduh, buru pae mah hese, sia mah utang teh. Moal. Ih, Duh. Duh. Bisa gitar nongkrong kiki doang. Kopi eueuh. Pan tadi aing ngomong, kita mau kopi. Jek sia heueuh deung mah. Meuli atuh meuli. Pugu tuh nyawa tadi stok di main tadi mah loba. Aing beli segelas, segelas-segelasna beak tuh aing gelasna doang di mah. Si sungut sia, kok si sungut si dower ih. Kopi teh jeung gelasna diteleg. Eta sia. Aing eta bari main ML tadi dong. Di main aing tapi can diolah. Aing balik. Terus ditutupan mah. Atuh cok meuli kopi-kopi atuh cok yeuh. Otak kita sakit aduh. Lieur aing ye. Can ngopi jadi kieu ya aing. Pusing ya lah. Jam 10 geus tutup warung ieu. Gedor-gedor atuh warung saha be geus lah. Karunya batur es. Geus tadi aing atuh meuli uduk ayeuna ye lapar ja aing meuli tukang uduk meuli sate. Eh, mana sih bisa telewat-lewat motor. Ih, Amerika dah. Woi, Aing jadi masak tai. Datang. Ke mana? Balik. Balik bae. Ih, baliknya. Datang sih ya. Terus itu kade sih di jalan. Tadi sih. Ih, malah di mana? Main kan video itu. Ih, motor neng lah. Lu. Ya, dari lah. Nah, motor aing, skuter aing, ini orang yang main. Ayo. Nah. Ih. Nah. Masih. Sebentar, guys. Woi, aduh. Nggak bisa dikit. Terus balik. Aduh. Eh, kunaon ieu? Ih, motor aing kunaon ieu? Wah, aing rusak ya. Tapi ya. Kunaon ya? Iya. Wah. Ih, itu naon di motornya? Ih, masa bannya copot, ban dua. Ah. Iya aing. Cenah ke mana deui? Iya aing geus di ujung ieu aduh. Sengkilan lah. Nya. Kade pet ora eta sin tong. Ada ah, urang mati di dia. Ujung aing tuh. Ah. Ih. Itu motor. Wah, sana mau maling. Lain laporan kan. Asa kunaon? Aya, aya nu maling. Di mana? Maling motor tuh. Di Mana? Yo ayo ayo geran. Di mana? Itu tukang ayo. Itu di mana? Ayo ayo geran angkat lain geran ayo ayo ayo. Di mana? Ayo ayo maling ih. Ih, ayo ayo ih. Aduh, ayo mah di mana? Di mana ge? Eh, ieu kudu heula, aing nu mana ieu? Terus pake band nu mana geus hantam ayo. Amat lah geus siap. Wih, nu mana aing ieu? Woi. Ayo atuh kita buru mabur maling. Deung atuh, kedeung. Woi, kedeung, kedeung. Aduh, ndalas bodo amat ndalas hari masih aing. Mana di mana maling? Mana? Tuh, itu tolong. Mana? Itu itu. Itu. Ayo ayo. Ah, itu. Ayo. Wah, sia Woi, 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 woi. Cong. Ngomong saya dulu ribut tuh, Cong. Coba orang samper ke Cong. Aduh. Beber. Coba di pasti suara mana gitu soalnya. Heeh. Gimana itu suaranya? Woi, itu tuh. Woi, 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 woi. Waduh. Woi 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 woi. Teu heula. Maling. Maling. Periksa periksa. Periksa, Cong. Iya. Periksa. Ayo masih. Ini masih sengek euy. Iya. Sengek di Mak Cong. Teu nyaho ikan utamana. Iya sih. Ai. Motor aing. Sorry be sorry. Si ngomong, si tadi ngomong. Eta heula teman. Aing tadi nek ngomong di jebot. Eh, lo ka menakim sorangan. Kita nya ekses emosi. Ini Pak RT harus dihormati dong. Hormati Pak RT. Hormati, hormati. Lo sampai curut Madura keluar yo. Eh. Udah, udah, udah. Ya udah sekarang mah mau makanan langsung menakim sorangan ya, eh namanya. Namanya nama make Twitter jadi teka dia penting gue. Guys, guys, guys. Sorry sorry nya maaf nya. Sorry, minta maaf, minta maaf. Sengaja ieu mah. Ayo. Oh iya. Eh. Eh, eh, sampul ya. Ada mau cerulit. Ya, ya, ya.